Alhamdulillah, salatu wassalamu ala asyrofil alamin wa maulana. Bubuka ngiring kana ti payun. Tutup we nama. Izin kuring parinten ngatur kana. Untuk pemajuan. Kang dia eksistensi fokus apa lain apa yang tos tutup paru. Patah nuju juga benar. Insyaallah pada di nama halal bihalal alumni fokus ya dengan jigana kita tadi canaya anu silih istihlal jeung istirdo dan ngarasa murid tah di pada akhir nama nalika momennya tepat gitu jadi baik walaupun dengan segala bentuk ya hal saya nu mau asa jadi inti nama merenanan secara skala mah 3 bulan urang agendakeun tapi waktu malamna lian milarian waktu sate harita intinya kemudian jadi sing dua jadi beda gara jadi beda sarana video ya jadi beda ya bacana lebih ke arah setiap ayeuna ngariung 3 bulan sakali pan pastina ge ngadaguan 3 bulan sakali teh digano kamari sakali sedikit di ocal-ocal jadwalna sapertos kayak gitu nya terkait daripada kudu deket jeung umaro di lembur memang di mana-mana ge meureun keur kelasan sosial salembur mah itu mah jadi pasukan naik. Dan benar orang perlu alusin keluarga, perlu apa? Apa bisa cari mana? Kemudian, kayak ini pak, kemudian terjadi. Jadi kurang teh. Ngadengin agama terkadang kujaman pasif gitu aja. Benar. Jadi intinya, kasih orang lain. Kurang mah geus dipatwakeun sih ieu teu boga doan ieu nya empat wana teu boga doan mati teu boga doan mati sama siapa tayib tayib bismillahirrahmanirrahim doa berkah urang kembali back to basic karena Al-Qur'an tapi kalancaran sareskan berapa kali sekarang urang keluarga urang agama kali negara urang urang pun takdir karena pengawasan surah Al-Insyirah diluhihan anu sabak dana doa nabi insya Allah di motori berkesempat di dunia kita pulang ke sanggaya maya A'udzubillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah nasyrah laka sudra wa wadu'ana al-izrah al-ladhi amin wa wadu'ana laka al-izrah fa inna ma'as isra' inna ma'as isra' فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب وَجَنِّبْنَا الْعُسْرَ بِحَقِّ أَمْرِ النَّصْرِ اللَّهُمَّ يَسِّرْ لَنَا كُلَّ عَسِيرٍ بِحَقِّ أَمْرِ النَّصْرِ اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْأَلُكَ الْيُسْرَ وَجَنِّبْنَا الْعُسْرَ بِحَقِّ أَمْرِ النَّصْرِ اللَّهُمَّ يَسِّرْ لَنَا كُلَّ عَسِيرٍ بِحَقِّ أَمْرِ النَّصْرِ Alhamdulillah kegiatan di awal dulu ke akhir aya dina kalancaran mudah-mudahan sanes sekali kana jantan amal ibadah kanggo urang sadayana jantan kamanfaatan urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin ukhuwah urang mudah-mudahan lain ukhuwah di dunia daripada dulu ke akhirat aya dina ridha Allah subhanahu wa taala amin kali urang sadayana sakumaha doa anu dipanjatkeun urusan urang mungkin digampilkeun dilancarkeun ditebihkeun tina pangrupi-rupi anu di pihak urang utamina paitan dengan fitnah-fitnah anu kurang di taudan mudah-mudahan urang senantiasa ku Allah Subhanahu wa taala keur anu moyang apa nasihatan ke urang pikeun tadi antepkeun hayu dulu urang anu keur anu keur anu jeung sabenerna insya Allah sakitu anu kabeh hatur hapunten di atas nami pribados kepada Allah wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.